Hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah acara nu katilu materi pokok telah selesai. Mari kita lanjutkan acara yang keempat, yaitu Fatsul Masail. Ada beberapa pertanyaan. Yang pertama, bagaimana hukumnya bagi orang yang banyak meninggalkan sholat fardunya, belum sempat dikodok, terus melaksanakan sholat sunnah seperti qobliyah, ba'diyah, dan tarawih? Mohon dijelaskan. Jalma boga kodoaneun salat wajib, tacan sempet ngodok salatna tapi kalah ngalakonan salat bangsa qobliyah ba'diyah. Dina kitab Fathul Mu'in i'anah jilid kahiji dina barisan babi bab suruti salat asana dina kaca kasabaraha belasan palingnya nyaritakeun wayah romo bihi atatawu, diharamkeun jalma bihi ka jalma anu boga kodoaneun salat 5 waktu atatawu haram salat tatawu. Jadi lamun urang boga salat kodo 5 waktu haram ngalaksanakeun salat tatawu. Cep nyandakeun di itu di Fathul Mu'in i'anah jilid kahiji dina bangku abi supaya jelas kawan. Dihadamkeun ka jalma anu keur boga salat qada fardu, salat tatawu. Eta salat tatawu lain qobliyah, lain ba'diyah, lain duha, lain witir. Jadi boga ta'rif masing-masing tatawu. Dina i'anah jilid kahiji kaca 23 wa annahu yahrumu alaihi at-tatawwu, sanyana kalakuan diharamkeun alaihi ka jalma anu boga kodoaneun salat wajib lain ngodok kalage ngalaksanakeun alaihi at-tatawu salat tatawu. Haram hukumna jalma anu boga kodoaneun salat 5 waktu salat tatawu. Nah, eta tatawu boga definisi ta'rif masing-masing. Ari ngaran tatawu mah mayun siu bihil insanu ka sunnati mutlak. Jadi salat anu dikerjakeun nuturkeun karab sorangan, model salat sunnah mutlak. Eta tatawu ngaranna. Diharamkeun ka jalma anu boga kodoaneun salat 5 waktu haram ngalaksanakeun salat sunnah mutlak. Karena boga kodoaneun salat daripada salat sunnah mutlak mah maning dipake kodok salat tatawu. Anu kadua aya sunnah. Sunnah mah mawaddoba ilaihin nabiyu, sesuatu anu sok didawamkeun ku Kangjeng Nabi salat tersebut. Eta mawaddoba
anu tos diwirid nutuk sok biasa dikerjakeun ku Rasul salat dawaman Rasul eta ngaranna sunah model witir gitulah eta witir mah ngaranna sunah ma waddoba ilaihin nabiyu salat anu dawam Rasul dikerjakeun ku Rasul eta sunah contohna witir gitulah. Kemudian naon deui eta duha jalma boga kodoneun salat 5 waktu ngalaksanakeun salat witir teu haram teu naon ngalaksanakeun salat rawatib qobliyah jeung badiah teu haram teu naon kitu ngalaksanakeun salat teu haram teu naon jadi hartina kieu rawatib dikerjakeun witir diamalkeun duha dipilambah ngeun salat qada kodokna lakonan kodok bajaran witir lakonan beunang teu naon-naon para sadaya eta ngaranna sunah beda jeung mustahab eta ma fa'alahun nabiyyu ahyanan hiji salat anu dikerjakeun ku Rasul sawaktu-waktu ka istisqain salat istisqa itu kemudian nandai salat gerhana sawaktu-waktu gitu eta lain-lain jadi boga mantuk masing-masing aya tatawu aya mustahab aya sunah nu diharamkeun mah tatawu ceuk dina kitab Fathul Muin dina I'anah jilid kadua wa anau yahrumu alaihi atatawu diharamkeun ka jalma anu boga qodoaneun fardu 5 waktu haram ngalaksanakeun salat tatawu salat sunah mutlak haram hukumna jadi daripada salat sunah mutlak mah mending dipake qodo gitu tapi di luar eta mah model mandub atau mustahab atau sunah nu sunah ngaranna adalah salat anu sok didawam ku Rasul model witir teu naon-naon witir dilakonan qada dilakonan model mustahab sawaktu-waktu gitu model aya istisqa gitu istisqa datang kana waktu rek mentah hujan ka Gusti Allah ya terus samemehna qada heula terus istisqa model salat matahari istisqa nan kusub jeung khusub gerhana matahari gerhana bulan mana atawa nyata mandubna ma fa'alau ahyanan salat lebaran mana gitu jadi artinya qodoan salat wajib lakonan mustahab jeung mandub jeung sunah ngalakonan teu masalah nu haram ge ngalaksanakeun tatawu salat sunah mutlak boga qodoaneun kalah ngalaksanakeun salat sunah mutlak eta haram hukumna gitu ayana dina kitab I'anah jilid kadua nomorna nomor 23 engke ngomongna wanau yahrumu alaihi tatawu eta distinbatkeun lamun hayang nyaho kana takrif tatawu mustahab mandub eta distinbat kana kaca 243 jilid kahiji I'anah kakarak nerangkeun mandub sejauh mana mustahab sejauh mana tatawu sejauh mana gitu sunah sejauh mana nah dimuatna dina I'anah jilid kahiji keneh asup kana kaca 243 jadi lamun kaca 23 nyatakeun hukum nu boga kodok ngalaksanakeun tatawu nyaho penjelasan tatawu sunah mandub jeung sajabina distinbatkeun kana kaca 243 sakitu para sadaya nomor kedua bagaimana hukumnya bikin wakil wali nikah melalui telepon seperti Ki Jaid mewakilkan wali nikah kepada
Ki Bakar melalui telepon. Lamun rek ngawakilkeun wali eta syaratna kudu birisalah, lebih kuat birisalah daripada nyata kudu ditelepon. Walaupun make ngobrol make video segala, video call eta utama keneh birisalah. Jadi lamun urang rek ngawinkeun urang teu bisa hadir ngawakilkeun lewat HP eta teh utama birisalah nyeun WA meureun kitu nya. Pangapunten itu kanu mulya Kiai Haji Ahmad ulah izin serta wakil pangtikahkeun anak kaula ngaran si Fatimah ke Ki Ahmad kalawan mas kawin 10 gram emas dibayar kontan. Kirim teh WA eta ngaranna birisalah. Eta lebih kuat. Supaya lebih mantap dikirim WA-na kakar ditelepon. Gitu kan bersangkutan teh. Eta tambah kuat ditaukidan risalah urang teh. Gitu. Tapi lamun telepon doang henteu aya risalah eta teu kuat. Lamun telepon doang. Lantaran nu mantak teu kuat litas sabuil aswat bisi aya sawara anu nyarupaan anu dimaksud urang. Orangana teu kadinya tujuanna aya kana nu narimana lain nu eta sarua doang sarupana. Sawarana bisi tasabul aswat maka birisalah sangetna birisalah kakara ditelepon kurang memperkuat kana risalah. Jadi lamun dibanding-banding antar telepon jeung nyieun WA eta kuat keneh nyieun WA daripada urang telepon. Lantaran telepon mah beurli tasabul aswat bisi sawarana aya nu nyarupaan kana sawara nu dimaksud ku urang. Kitu mangga. Nomor ketiga, bagaimana hukumnya mengikuti pengajian lewat HP mendengarkannya di rumah? Lamun urang teu datang ka nu ngajina urang teu kasebut boga sanad ilmuna. Ada orang yang ikut pengajian lewat HP di rumah, lewat siaran langsung atau lewat YouTube, TikTok. Lamun urang tacan pernah berkunjung minta ikhlas ridho ka jalma nu bersangkutan kepada ustadznya kiainya, maka ilmu orang tidak bersanad. Laul adinu al isnadu minatin, sanad itu termasuk yaitu sebagian daripada agama. Laul al isnad man qala masaha, barang siapa yang tidak bersanad ilmunya maka ucapannya tidak bisa dipertanggungjawabkan. Maka kalau kita mendengarkan kajian lewat HP, kitanya belum pernah ketemu dengan orang yang bersangkutan, tidak minta izin, tidak minta ridho, maka bagus bisa paham, bagus tambah-tambah ilmu, cuma kita tidak bersanad. Kecuali kiainya yang ada di YouTube, yang di TikTok, yang ada dalam kajian saran langsung sudah beretikad bahwa barang siapa yang mendengarkan kajian saya, yang mengikuti kajian saya ikhlas dan ridho, itu kekarak bersanad pada sadaya. Jadi orang teh kudu mun bisa mah adab urang teh minta izin, minta ridho ka kajian anu keur kurang di anu keur dihadiran lewat HP, lewat TikTok, YouTube jeung sajabina. Urang teh bagus nama minta izin heula. Itu datang ke imahna minta ikhlas ridona, Kiai abdi teh sok ngaji di lewat HP. Cek Kiai na mangga. Nah eta mah walaupun ngaji di imah tetap bersana. Jadi ilmu urang eta sanad ka kiai nu eta. Kiai jaga bakal menang syafaatna sarua kitu.
mun eta kiai dikersakeun kalau salawat jaga di akhirat maka orang anu ilu kajian jeung manehna bersanad mudah-mudahan kaasup santrina. Yang seterusnya, ada orang yang meninggalkan puasa di bulan Ramadan. Ketika mau mengkodok lupa jumlahnya. Bagaimana cara mengkodonya? Ada orang meninggalkan puasa, selama meninggalkan puasa belum tahu, belum jelas berapa hari yang ditinggalkannya, terus cara kodonya seperti harus cara bagaimana. Para sadaya lamun ningali kita lihat salah satu pendapat dalam kitab Is'adur Rafiq menjelaskan dalam salah satu kitab Is'adur Rafiq kaca 143 Pailam ya'rif miqdaron ma'alaihi minas salawati masalan faqala al-Ghazali taharro wa qadha ma tahaqqaqa innahu tarakahu min hinna bulughihi. Maka cek pendapat Imam Ghazali mah mun teu apal berapa hari yang ditinggal, berapa minggu yang ditinggal, itu dikodok, harus sungguh-sungguh dikodok. Tetapi ngodoknya dimulai dari umur balik kita. Seperti umur kita jumlahnya sekarang 50 tahun umpama, diambil masa balik 15 tahun, 50 diambil 15, berarti seberapa sana 50 diambil 15 tahun seberapa sana 35. Tace pendapat Imam Ghazali mah puasa eta berarti anu wajib dikodok selama 35 tahun. Anu wajib kurang puasa selama umur 35 tahun yang harus dikodok. Diperkirakan 35 tahun itu berarti 35 bulan, karena 1 tahun itu 1 bulan, 1 tahun 1 bulan. Berarti kira-kira 35 tahun itu dalam tanda kurung 35 bulan, karena 1 tahun 1 bulan Ramadan, 1 bulan Ramadan. Menurut pendapat Imam Ghazali mah selama 35 bulan itu harus berkesungguhan setiap hari dikodok, setiap hari dikodok, setiap hari dikodok. Menurut pendapat Imam Ghazali. Pada akhirnya, pada hakikatnya ternyata kelebihan. Karena selama hidup selama 35 tahun itu ada sekitar mungkin sekian minggu atau sekian hari yang puasanya dikerjakan. Tapi selama 35 tahun cek Imam Ghazali harus dikodok, berarti 35 bulanan kodoknya. Ternyata kelebihan, lebih 1 bulan atau 3 bulan atau 4 bulan. Bagaimana itu hukumnya? Enggak apa-apa, bahkan lebih baik, lebih baik. Ini faqala al-Ghazali, menurut pendapat Imam Ghazali, taharro harus berkesungguhan dikodok. Wa qadha ma tahaqqaqa, qadha yang jelas dulu. Lamun kira-kira 35 tahun tidak semuanya ninggal puasa, ada yang melaksanakan puasa kira-kira 35 tahun itu dikerjakan puasa itu kira-kira 10 tahunan, berarti 10 bulanan. Sisanya yang 25 bulan itu berarti remeng-remeng, ada puasa asa henteu gitu.
dikodok selama yang jelas kita meninggalkan puasa kodok. Ternyata akhirnya berlebihan karena pendapat Imam Ghazali mah dari mulai tahun balik 50 tahun usia sekarang diambil masa balik 15 tahun, sesanya 35 tahun. Selama 35 tahun mang puasa tidak puasa. Ketika kita mau mengkodok puasa, menurut pendapat Imam Ghazali berarti 35 tahun itu sama dengan 35 bulan dikodok selama 35 bulan. Ternyata kelebihan puasanya kira-kira cuma 20 bulan, ini lebih 15 bulan, maka itu lebih baik ya, lebih baik daripada kekurangan. Akhirnya mun urang boga kodoaneun puasa teu apal jumlah sabaraha barahana, lebih baik urang ambil karena umur 50 tahun copokot ku 15 tahun urang, maka sesanya 35 tahun. Tapi usia 35 tahun pan wajib puasa ada sisa, maka kodok kurang. Kodona berarti lamun teu aya kesimpulan sabaraha ninggalkeun sabaraha bulan ninggalkeun, maka cek Imam Ghazali mah lebih baik 35 tahun eta sama dengan 35 bulan. Dikodok tah selama 35 bulan. Ternyata lebih daripada kodok, kira-kira paling 10 tahun, 10 bulan sama-sama meninggalkeun. Ieu mah sampai 35 bulan. Maka eta mah berlebihan lebih baik. Seperti salat, urang ninggalkeun salat inget-inget di usia 50 tahun ayeuna waruh tah aing ninggalkeun salat, wajib dikodok ngan teu apal sabaraha jumlah nu ditinggalkeunana gitu. Maka cek Imam Ghazali hitung umur urang 50 tahun ayeuna dipotong 15 tahun, maka 15 tahun pre hiji masa atau masa anu teu wajib salat can balik ieu, maka sesana 35 tahun. Selama 35 tahun lamun urang teu apal sabaraha salat anu tinggal, maka selama eta urang kodo salat gitu. Sahari sapoe sapoting eta 5 waktu. Sabulan eta sabaraha? 30 hari. Kali 5 waktu sekian. Kali setahun sekian. Kali 35 tahun sekian. Ai pas dikotok kurang kelebihan. Bagus. Kakarak ngodo nincak kodok kakarak menang satahun. Ulah kana satahun kakarak ngodo menang kakarak sapaktu kaburu maut manten urang sudah diprogramkan waktu dihabiskan untuk kodok aipek urang maut kaburu maut manten, maka ta salat tentang ka kodok. Cek pendapat Muhammad Al-Fudhali eta teh dihampura ku Gusti Allah karena geus diniatan. Itu cek Muhammad Al-Fudhali naik niat kodok salat selama 35 tahun itu sekian jumlah salatna kakar ke menang sapoe ngodo salat kaburu maut manten, maka eta sesanan recan ka kodoa insyaallah dihampura Allah karena orang tos niat sautuhna rek ngodo salat. Itu menurut pendapat Muhammad Al-Fudhali gitu para sadaya. Mangga. Yang seterusnya sebelum dilanjutkan ada permintaan dari yang melihat lewat live, dimohon katanya minta ikhlas ridhonya dari Abi supaya barokah atau manfaat. Oh mangga. Jadi barang siapa yang melihat menghadiri lewat HP siaran langsung pengajian malam Selasa seperti malam Selasa pertama baca kitab Sarah Hikam, terus dzikir setiap malam Selasa,
maca kitab Fathul Muin terus zikir setiap hari Rebo pengajian secara langsung dan setiap seharian. Bahkan di luar itu ada waktu seperti ketika Rajaban, Maulidan, Haulan, di luar ada acara. Maka barang siapa yang melihat, mendengar, mengikuti siaran langsung kajian khusus kajian saya, maka insya Allah ikhlas ridho mangga sadaya-daya. Itu para sadaya. Yang seterusnya, wajib puasa bila hilal tanggal 1 Ramadan kelihatan dengan memakai kaca pembesar, dijelaskan. Puasa nunggu ru'yat hilal, tetapi kelihatannya hilal itu lewat alat pembesar. Bisa kelihatan hilal lewat alat pembesar kacamata kelihatan. Apakah itu bisa dipakai patokan wajib puasa? Dalam kitab Tuhfah jilid yang ketiga bertepatan Sohifah 371 372. Wajibkah puasa bila hilal tanggal 1 Ramadan kelihatannya melalui pembesar atau kacamata pembesar? Itu pendapat Tuhfah itu tidak wajib puasanya. Jadi orang ningali hilal lewat kacamata atau lewat alat sehingga melalui alat pembesar bisa katingali munculna hilal. Eta cek pendapat Tuhfah mah teu wajib. Urang boga patokan ka eta. Dina Sohifah 371 372 wa yajibu saumu ramdana bi ikmali sa'bana salasina, wajib ngalaksanakeun puasa Ramadan kalawan ikmal sampurna bulan Sa'ban tina 30 poe. Istiqmal teh ngaranna. Dihitung Sa'ban eta di tanggal hiji pas tanggal 30 poena hari ieu umpamana. Eta berarti besok bisa puasa Ramadan, kan sebutna istiqmal. Karena sababna mendung teu katingali ru'yatna. Anu kadua wayajibu saumu Ramadan bi ru'yati hilalin ba'dal gurubi, wajib ngalaksanakeun puasa Ramadan kalau sebab ningali hilal badal gurub sebegitu beres surup maghrib dina bulan Rewah berartinya, maka timbul katingali ru'yat. Jadi ningali ru'yatna sabada gurub surup matahari eta wajib puasa ru'yatna. Netepkeunana lewat ru'yat isbatna bi ru'yatil hilal, netepkeun hilal. La biwasitati nahwi mir'atin, teu wajib ngalaksanakeun puasana nanggalkeun puasa 1 Ramadana kalawan wasitoh cukang lantaran nahwi mir'atin alat-alat pembesar kacamata pembesar. Jadi kumata sautuhna teu katingali, tapi begitu ditingali lewat mir'ah kacamata pembesar kakara katingali muncul. Eta cek Tuhfah mah teu wajib puasana anu dihasilkeun lewat kacamata pembesar. Alladzi yuqarribu al-ba'ida, anu bisa ngadeukeutkeun perkara anu jauh bisa katingali. Wa yukabbiru as-saghira, bisa ngagedikeun sesuatu anu leutik binadri dina paningali. Jadi di mana-mana hilal ru'yatul hilal melalui katingali na lain kumata to
tetapi bisa katingalina ku alat pembesar maka eta cek tupah mah teu wajib dipake patokan nanggalkeun 1 Ramadan gitu. Tupah jilid katilu Sohifah 371 372. Seterusnya, bolehkah tidak puasa bagi orang yang bepergian di bulan Ramadan yang berangkatnya sesudah subuh? Setelah sholat subuh baru berangkat musafir. Musafir boga tujuan keluar desa, keluar kampung, padahal bertepatan itu pada bulan puasa. Wajib tante puasa gitu maksudnya. Lamun urang ningali pendapat Sulam Taufiknya dina kaca sekitar 40 Sulam Taufik orang ke bulan puasa ya orang berangkat di imah musafir boga tujuan berangkatna sabada sholat subuh atau sabada subuh wajib tah henteu ka urang pikeun urang puasa kitu meureunnya eta ningali pendapat Sulam Taufik nah teu wajib para sadaya walau asbaha mukiman itu sameme subuh mah mukim tacan beberangkatan dina bulan puasa sumasaparo tas salat subuh kakarak berangkat di imah palayap turu maka jalma lamun berangkatna palayap turu liana ibadatun istama fihi as-safaru wal hadaru faqolabna al hadaro wa qala muzami ya jujulal fatru liana sababal murakhaza maujudun. Jadi ada dua pendapat cek hiji pendapat ulama mah itu teu wajib puasa bisa buka di pertengahan jalan mangga cek hiji pendapat ulama deui mah tetap wajib puasa. Jadi ada pendapat ulama di mana-mana bulan puasa orang musafir berangkat di imahna sabada subuh eta ya dua pendapat ulama gitu. Cek hiji pendapat ulama mah benang puasa cek hiji pendapat ulama deui mah ya jujulahul fatru benang buka puasa. Dina kitab Sulam Taufik persada kaca ka 43. Yang seterusnya, bagaimana hukumnya mencicipi makanan ketika lagi puasa? Keur puasa teh nya keur puasa nyicipi makanan keur masak bulan puasa lamun urang ningali dina kitab Syaraqawi Sarah Tahrir 2 jilid kitabna para sadaya jadi tahrir teh karangan Ibnu Hajar disarahan taku Syaraqawi 2 jilid nyaritakeun dina kaca jilid ke awal kaca 445 kumaha hukumna jalma nu keur puasa nyicipi kadaharan wa mahalul karohati ilam takun lau hajatun makurso teh nyicipi kadaharan keur puasa lamun teu boga tujuan gitu geus nyaho eta kadaharan dicicipi geus nyaho bawa teh asin napas sagala napas dicicipi eta lamun teu boga hajat teu boga maksud dicicipi itu hukumna makruh amma tibahu rajulan kana aw imra'atan wa man lahu sagirun yu'alliluhu fala yukrahu bihaqihi ma dalika qala azayyadi. Jadi lamun tama urang masak butuh ya bisa asin teuing
atau kurang asin dicicipi kurang sok di kana leungeunkeun seret teu kadinya tah ditetel doang nyicipi mana eta doang gitu kurang asin tah eta mah teu makruh acan komo ngabatalkeun eta nyicipina gitu asarna bae ulah bentukna kadinyakeun kurang saeutik apana tapakna tah cicipi eta teu makruh acan komo batal tapi lamun bentukna sasendok biasaan kurang sasendok atuh batal tama lain asar ngaranna sasendok batal tama dina kitab Sarqawi Sarah Tahrir jilid kedua jilid kahiji kaca 445. Seterusnya, bisakah jima untuk menghasilkan kesunatan takjil cepat-cepat buka puasa? Kumaha jalmana lantaran aya sahabat Rasul mun teu salah Sayyidina Umar. Sayyidina Umar mah lamun keur puasa pan sunah hukumna takjil eta begitu waktu geus datang waktu buka ulah dingkengke deui langsung derbe buka gitu ulah neangan eueuh nu aya bae di dinya cai tanaon tah Sayyidina Umar mah takjil mah jima ka pamajikan para sadaya. Jadi begitu datang waktu berbuka puasa nu aya dihareup aya pamajikan langsung dijima ku Sayyidina Umar mah eta takjil keneh Sayyidina Umar mah gitu digampang neangan nu jauh ieu bae nu aya nu dihareup ya dibakekeng pamajikan kadinya eta sunah takjil ngagancangkeun buka puasa kalaun jima ka pamajikan numawi kumaha jalmana kumaha nisbat ka urang lain deui urang mah lantaran takjil urang mah bar jeung keur puasa kitu takjil make jima ka pamajikan lain ngubaran kalah tambah leuleus ka urang ulah kagak apa numawi dina kitab Nihayatul Muhtaz jilid katilu Shahifah 178 nyaritakeun wa yusanu ta'jil fatri bitanawuli sayin disunahkeun aya waktu geus datang mah pikeun buka puasa saayana nu dihareupeun aya cai-cai cegder buka aya penggogodoh ngagoler nya gogodoh naon bae nu panggih dihareupeun eta sunah takjil tah ngagancangkeun geura buka puasa geus datang waktu mah naon bae nu aya dihareupeun kitu wa qadiyatuhu adamu husuli sunnati ta'dil bitil jima'i tapi lamun takjilna make jima dengan cai dihareupeun wah pamajikan langsung direngkas kula eta teh henteu hasil takjilna sebab ngajima ka pamajikan naon sababna wa huwa muhtamilun lima fi min at'afil quwati wad darar karena lain tajil tambah leuleus kana awak keur puasa ngajima pamajikan ieu nu mantak kumaha jalmana nisbat ka jalma teu ngamadaratan mah begitu takjil neangan cai eueuh aya pamajikan we direngkas tas ngarengkas pamajikan ngihan pamajikan henteu leuleus seger marahan eta termasuk kana takjil keneh gitu termasuk kana takjil eta teh anu pernah dilakonan ku Sayyidina Umar sahabat Kangjeng Rasul takjilna teh ya naon tanggih aya pes panggih pamajikan langsung pamajikan dijima takjil puasana eta meunang pasunan aya bahan leuleus jeung lemah maka awak ulah henteu sunah takjil jadi kumaha awakna tah atas Hadirin hadirat, alhamdulillah acara ulang dari awal sampai akhir telah beres. Mari kita tutup dengan acara membacakan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Tisim abdi selaku pembawa acara nyuwun punten akhirul kalam. Wassalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.